Ibu-ibu ulah wara darumalis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku izin jeung kudrat Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah sing jadi haflah anu barokah. Ku izin jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang pitulung Allah. Da urang teh lain sasaha lamun teu ku Allah teu dijadikeun jadi saha. Para asatid, asatidah, kori, koriah, mubalik, mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, mewah santri, hormatan simkuring, guruanen, bikin simkuring, ais pangampih, pupuh lembur, bapak camat, kades, kadus, RW, RT, BPD, LB, tur LPMD, mengutami pun bapak anu gaduh pamaksadan, sing sehat lahir batin panjang yuswa. Ibu bapak sadaya ieu teh judulna teh pangaosan. Tah ari sabenerna pangaosan neangan naon? Cek bibir maneangan ilmu ngan cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun cek ibu pangaosan harayang ilmu, da ibu teh geus ilmuwan geus. Ibu teh geus baroga ilmu, bisi ibu teu percaya, geura jawab pertanyaan kuring, Bu aing ngomongkeun batur dosa. Eta geus nyaho. Bu ai popolotot ka salaki dosa. Terus apaleun panas ku harta batur dosa. Nyokelan ai batur dosa. Ngagogoreng batur dosa. Ngomongkeun batur dosa. Naha atuh nyaho tapi teu eureun. Jadi kur kasimpulan kitu ge urang teh geus paham teh saban-saban jelema apal kana ilmu nyaho cara gawe. Kalau jelema baroga ilmu tapi teu apal kana gawe, matak baroga ilmu tapi gurger pasea wae, na ilmu nu mana nitah pasea we. Matak cek ilmu kolot, ulah ngajugjug anu jauh, ulah nyawang anu anggang, korehkeun nu deukeut bae, cirina satantung diri aya saha jeung ti mana. Tah na awak ibu teh aya saha. Kadang-kadang urang teh geuleuh ka Firaun. Bari wawuh teu tetangga lain. Sedil cenah ka Firaun teh nah cinta bagi jeung sedil musuh Islam musuhna Nabi Musa awak Firaun dipika mewah tapi sifat aya di ibu. Naon ari Firaun simbol kasombongan osok sombong ning eta keur jadi bikang Firaun. Jauh-jauh teuing ngomongkeun Firaun di Mesir sakabeung mah sifat Firaun sok aya na awak urang. Urang ge pan sedil kasih korun nah mah jeung sedil ku peditna eta si korun nya geuleuh kasih korun geuleuh wawuh henteu tetangga lain tinggal tanya ka kurang ari tiung marahal baju marahal palebah udunan ka DKM celek ketek 5.000 geuning kata si korun teh dileg-leg na hate sorangan mata kula sok nyawang anu anggang ngajugjug nu jauh korehkeun nu deukeut bae de korun de Firaun Abu Lahab Abu Jahal kafir munafik tong nuduh kanu jauh tah kafir munafik sanapeung aya na awak urang. Ari jelema anu munafik bibirna seseurian panonna tumpa tempo ungeuk-ungeukan hatena mah iya. Nya cik urang oge matak munafik teh ulah nuduh kanu jauh awak urang geura bedel geura sok sabenerna. Kadang-kadang urang ge geuleuh ka bagong haram daging bagong haram nyaho kabeh ge tarang ngadahan daging bagong tapi sifat mah sok ka bagong nyuluduk. Bicara ku salaki senam sisi jalan deh. Salaki pepan mah ulah senam sisi jalan da bapak teh teu ridho hate ditempo ku batur. Kumaha jawabanana? Nah da geus alus awak mah keur sia keneh. Nyuluduk we teu ngagunggu ka salaki tah anu nyuluduk teh. Pek kadinya. Kumaha ibu we. Jadi lamun dibaca ieu alam sebenarnya alam teh mere sinyal karena awak-awak manusia mata tong sok ngewa karena sasatoan sanajan najis panggih jeung anjing tong di pospri da teu dipaehan gengke ge pae sorangan dia mah ka anjing teh kuat mah jeung aya kiai gelut jeung anjing
Oh, pernah ke masjid saruna diletak anjing beureun amok nyokot popongkol dibaledog anjing plos ngeplos eta anjing kumaha cek umum aduh pak kiai gelut jeung anjing dek gelut mah tuh jeung Israel lain jeung anjing ku sabab pak kiai amok keneh datang kana boga anjing bebongok maneh miara anjing parsidik anjing teh najis boga ladoh oh teh najis kitu peta teh da eueuh dalil kudu nyarekan boga anjing jeung eueuh dalil kudu maledog anjing dan cek dalil mah kumaha ku 7 kali make tanah titik ieu mah poho meureun dilamot ku bibir anjing teh diudag anjingna dipaledog anjingna datang ka boga anjing dar 2 tahun pabeut-beut masalah naon anjing atuh mun kitu menjadi di anjing kabeh sing lanti geura toong ayatna geura toong hadisna lamun sarung atawa wadah kaletak ku bibir anjing kumaha ku 7 kali make tanah titik judul kudu maledog, judul kudu pasea jeung boga anjing. Jadi lamun urang pasea jeung boga anjing sabenerna eta mah melaan nafsu. Akhirna sa RT teu akur-akur. Masalah tina bab anjing pang beureu teh. Ngan ku urang cokot pelajaran hirup eta anjing teh bari sinyal ka awak urang bakal erak lamun ku sinyal. Pelebah mana erana sa najis-najisna baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur dengan paantol awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseun kana kanyerian batur lain we opan ibu nu kitu teh matak nu kudu dijaga dina hirup teh hampura salian ti hate teh biwir geus apal kagoreng patutan batur ulah sok diomong-omong bisi kadengieun tuluy kasihkeun ngontrol ka ibu der pasea tuh sa RW aya nu pasea tina bab kagorengan eta teh wareureuh kabeh mun apal kana kagorengan batur balem bingir ulah sok dibeja-beja nah keun we da urang ge boga kagorengan nu sarupa ngan batur kapangi urang mah can kapangi iya ibu-ibu da lamun dibongkar mah garablek kagorengan deui mana atuh ku batur disebut goreng pan urang mah pinter munian dina tiung dina baju apa ngaosan salawatan padahal bedel hate maka ulah sok nuduh anu jauh ulah jawab anu koreh awak urang rasa maka tong legeng teuing nalika dihargaan batur tong legeng teuing nalika dipuji batur pantes teu urang dihargaan da teu pantes salat subuh kabarurangan baca Quran tarara nyamut bulan Ramadan pan puasa mah walau alam nya saha urang teh geuning ampura apa matak sanajis-najis bahang anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh lautan nu sakitu legana beakeun nepi ka dadas kumah ka nyeri batur seuseuh ka nyeri batur moal pernah cumpon kana kanyerianana matak dosa nu paling badag tah bewir sabeu palajuan jeung aneh deui pan leuweung teh ku Allah diciptakeun teh ditungguan ku bagong da eueuh bagong ngarusak leuweung ditungguan ku orai orai ngarusak leuweung ditungguan ku monyet monyet ngarusak leuweung monyet diala orai diala bagong diala leuweung diceklan ku manusia Aceh bea Padang banjir diurang gunul deung ding ka bagong diraha bagong nu arakai bernuding karena orang iraha orang yang rusak leuweung ternyata orang teh manusia karek wujudna geuning sifat mah sifat sato matak datang bulan Rayagung Pak Haji engke bakal kurban sapi ibu ge bakal kurban doma nah Pak Haji sapi beunghar banyak beunghar doma kunaon atuh ibu doma da kamampuhanana sakitu keun we tong panas ku muning tong panas ku sapi tong panas ku doma da aya makna di balik eta lain ukur mencit satona tapi geura pencit sifat sato nu aya dina awakna weh sok pareuncit sifat sato teh lain bagong mah teh liur matak lamun aya pejabat wani-wani ngarusak leuweung tah eta mah hampura wujud manusia ciri manusia ngan hate bagong matak lamun aya pejabat ngarusak leuweung bagong aduh tah gitu keprok da aing geus sieun ngomong kitu ya simbol hirup ya alam dunia itu simbol hirup
mata ku sabab ieu alam dunya si bolu hirup Allah teh nyiptakeun mah ibadah sangkan manusia nyekrup jeung tujuan pan tujuan manusia teh keur ibadah sekurang oge kitu monyet kan monyet masyarakat namaruk teu sarakah jelema beunghar menang BLT saya teh koplok teh anu teu meunang eta koplok asa diwakilan bae jelema beunghar mah tugas tadi mere lain dibere ieu mah jelema beunghar hayang BLT asa riweuh ada lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar barenang BLT wayahna balik ti pulangkeun di ka desa bebeja kasalaki Pak urang mah jelema beunghar kuduna ge mere lain dibere peupeurieun santunan jiga Pak Haji Acan peupeurieun barang bere ka yatim acan ieu we nu aya urang bikeun ka fakir miskin ta eta kakara disebut beunghar lain nu sarakah saha ya cek orang ge monyet ukur simbol bagong ukur simbol anjing ukur simbol bener nya orai ge ukur simbol tak orai teh sebenarnya ngabintih ibu pan orai teh ganti kulit ngaran teh ganti orai pan pangaosan urang mah karek ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti majelis ganti masjid ganti tempat hate ganti henteu naon nu kitu ngaranna bae kumaha ibu ngomong orai kobra nyiduhan aja nyiduhan ganti kulit ngaran anggar orai pan urang ge dina pangajian ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti penceramah ganti tema hate ganti nurudek anger pedit anger pepolotot anger ngaji nu kitu lain ngaji prak begitu dalamun baleuneur ngaji mah ngajirim jeung ngajinis ngajirim na diri ngajinis dina rasa maka jelema nu ngaji mah kudu bisa ngarasakeun batur susah urang ge meureun pernah ngalaman susah cing atuh nu baleunghar teh kudu peduli kana susah ieu mah geus beunghar saromong nu beunghar mah hayang dahar di restoran mana 5 juta sakali ngaleplek coba nu sangsara 50.000 ge cangar saminggu sakali tah nu beunghar teh kudu peduli kana lapar nu beunghar kudu peduli kana sangsara kitu dah hirup mutualisme kudu bisa silih pikabutuh sabeunghar-beunghar Pak Haji anger dikuremkeun mah ku batur. Apa lamun ke Pak Haji tuluy pedit keun angkat tong dikuremkeun. Anger butuh ku batur mata urang teh tong coba-coba goreng ka. Naon alasan urang kudu goreng ka batur? Lamun ieu aya warga nu goreng ka Pak Haji teu boga dosa, Bu Haji teu boga dosa. Nah atuh ju goreng peda beunghar urang sangsara. Heuh eta mah jeung nyewa mah panas. Peda Pak Haji loba mobilna, balongna naker. Heuh eta mah sirik. Jelema nu panas jeung sirik keur mah sangsara kata mah ririwit. Pak Haji meuli mobil nyeri hulu. Meuli sawah nyeri huntu. Nyeun pila ratu angen. Meuli deui mobil isukan teh modar sih eta. Mata hirup nu kudu dijaga adalah hate batin nu kudu dijaga jeung nu beunghar teh kudu nyambungkeun silaturahmi Pak Haji nu beungharna abdi nu ngadoana kitu atuh ini ngadoakeun teu balik sing beak haritanya capek hate gitu kaharti jigana nya maka kudu disebut ngaji teh kudu ngajirim dina diri kudu ngajinis dina rasa mun ngaji geus ngajirim dina diri panon cicing jeung ilmu da moal wani popolotot ka batur sanajan salah ceuli cicing jeung ilmu moal wani ngadenge gosip leungeun cicing jeung ilmu boga harta hayang mere ka jelema nu sangsara peka perasaan lamun panggil di jalan jelema aya nu musafir lamun teu mere teh kainget-inget teu ka imah kumaha si itu daharna kumaha milikna urang onaman ibu keur urang-urang madahar mirasa deungeuna aya baju gonta ganti hayang sare leos ka kamar coba keur itu peka perasaan ku ilmu teh lamun ilmu cicingna suku ngalengkah teh kana bener lamun ilmu cicing nasirah hifdul akli ngajaga akal pikiran teangan jelema nu boga ilmu nepi ka dinya takakara disebut ngajiri harta dari galodang ngaji hei ngajirim papeurehan atuh ka batur goreng ka salaki kudu alus balik ti teh geuat nyoha aya cek salaki kunaon ai mamah jadi lebay oh tobat
lainnya mah Ramadan 2 minggu deui ti ayeuna geus baceo babaju jeung mukena saha makhlukna ieu Patak paingan ayat Quran teh Iqra surat pertama datang ka Nabi teh Iqra di Gua Hiro. Iqra jeung malaikat teh Nabi nanya kudu maca naon? Iqra baca naon? Iqra heuh maca naon? Bismi rabbikal ladzi khalaq. Geura baca kalayan nyebut asma kami cek Allah khalaq nu dibaca teh naon perkara nu diciptakeun. Teh kembang alus. Kan alusna kembang eta teh gumantung akar alus tangkal alus kembang alus tangkal alus akar eueuh modal tah di mana akarna manusia dina hate naon ngaranna sahada mata dina sahada teh sing barale kula ukur dina bibir ari dina bibir sahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah pan aneh tanya tuh di dia monggo aya bapak polisi ibu nyian kasus tewa ku polisi dijatuhi hukuman bapak polisi bapak hakim moal bisa ngajatuhi hukuman tanpa saksi mata kalau dihadirkan saksi minimal 4 atau 3 atau 2 saha eta saksi keur nembongkeun alat bukti ayeuna urang bersaksi ka Allah Ta'ala teu aya di pangeran aing Allah urang teh bersaksi asyhadu abdi nyaksi lamun abdi nyaksi urang kudu jadi alat bukti keur nembongkeun keagungan Allah maha hampura pek ibu teh kudu asa hampura Allah bager pek ibu teh kudu bager Allah berehan pek ibu teh kudu berehan Allah tara hitungan pek ibu ge ulah hitungan kaciri Allah teh dina perbuatan gara hari ieu mah hari nyaksi ka Allah boga harta pedit nah jadi si korun hari bersaksi ka Allah hari teu sombong kan sombong mah Firaun hari nyaksi ka Allah hari teu sakadu domba anu salaf tatangga lamun pasehat teh nu sok ngadu domba mah Abu Lahab hari ongkong nyaksi ka Allah tapi sok gede wadul nu gede wadul mah Abu Jahal ternyata sahadat urang teh loba batal genah ceramah loba ungeul-ungeulkan teh cirina eta teh sadar bari cek hatena ayeuna pisan nu kitu ayeuna nu kadua asyhadu anna muhammadar rasulullah abdi nyaksi Kangjeng Nabi Muhammad utusan heueuh urang teh kudu jadi alat bukti kaagungan Kangjeng Nabi Nabi mah perkara nu dipenta dibikeun ya Rasul aya korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disayeur dibikeun beak harta Nabi pakai yatim beak harta Nabi pakai miskin beak harta Nabi pakai jompo tuh Nabi mah ayeuna ieu na gerhana penta jamna dibikeun moal alus nungguan di jam 7 hari hate sudon kieu geus moal aya euceurna ieu pengajian mending balubar ka itu lamun cek ibu jam tangan kuring di penta tuluy cek ibu moal dibikeun ibu teh lalajo kagorengan batur apa kesalahan batur bari ibu sorangan teu apal kana kagorengan sorangan mun ibu boga barang nu halus di penta poe ayeuna ku kuring teu dibikeun moal sesama jelema pedit tong sok diomongkeun jadi panon teh urang mah lalajo teuing batur teu bisa teuleum jeung lalajo kana kagorengan sorangan bener batur teu tahajud apal, batur teu zakat apal, batur teu ka masjid apal, batur teu pengajian apal. Lain kudu apal kagorengan batur tah ladang ngaji mah kudu apal kana kagorengan diri. Sabab ladang ngaji teh lain ngarobah tiung jeung baju, tapi ladang ngaji nu kudu robah adalah perilaku hirup. Ari karek robah tiung mah enteng teuing atuh. Tinggal miluan we kana partai usum Golkar koneng kabeh. Usum PPP hejo kabeh. Usum PKB disarwakeun ka ditu da eta pan mata sholawat bari ngalung-ngalung tiung capek ulah ukur ganti tiung jeung baju nu kudu ganti mah eusi hate nu pedit jadi bager ku ilmu teh anu goreng ka salaki jadi alus tuh anu pasea jeung tatangga jadi tara nu teu akur jeung dulur jadi alakur ta eta ladang ngaji teh ieu mah haban ya gunta ganti baju Senen bodas salasa hejo rebo beureum kemis ungu cek salaki eureung ngaji teh jangan kana babatok haban beungan baju
mata nu robah tina ladang ilmu tina ladang ngaji nu kudu robah lain awak penampilan tah hate rambut gondrong bukan pembohong alus nyumputkeun kamuliaan sanajan dihina batur dihina nah maneh kuat kieu-kieu teuing kuat kitu-kitu teuing kuat gondrong-gondrong teuing keur nyumputkeun kamuliaan naon mulyana jujur alus pak hareupeun manusia hina hareupeun Allah mulia daripada jas mahal, dasi mahal, jabatan luhur, sepatu alus, ari aspal dilalebok, nuk itu mah bangsat, Pak. Aduh, tongsok nyumput dina baju ah ngewa, dan kemah bakal diganti baju nu alus teh ku boleh warna bodas. Jeung ai malaikat teu pilihan, sugan punten malaikat ada pejabat, ada kasawarga we teu bisa kitu. Ulah dumeh pedah maneh ustad di malaikat geus lawuh punten we udah berkasa warga da ustad teu bisa ditanya heula ku malaikat teh maneh teh ustad sumuhun osok ceramah nya nepi ke naon agama karena salah karena Allah cek malaikat teh kumaha lamun teu dibayar datang moal odol nah ieu ngana gerhana teu dibayar odol datang sudon teu nepi ka bebeakan teuing odol kieu hayang boga pahala di akhirat anjeun teh ustadznya meureun osok ceramah sumuhun diulem ka mana-mana lumayan tuh karena duit karena Allah lain karena duit sabab duit mah ibarat kalangkang heulang beunang ayeuna isu ge beak asli hukum duit mah meunang ayeuna isu ge ludes tinggal nembongkeun we ka hayang segala beuli otak palingan loba jalan manu sangsara da kitu loba duit nah loba kahayangna ka ituna teh loba duit jadi loba panyakitna riweuh atuh ya ieu mah lain karena duit nemplong we saur Bu Haji Bu Hajah jeung Pak Haji teh nemplong cenah we usaha di mah lain karena duit nya da duit mah sebatas dunya atuh kumaha cenah ku Pak Haji ayeuna teh dibere ah sing boga ka era tuh harta geus lakonan atuh Pak Haji teh bosna urang riung nya ieu bos teh urang beri sanajan abdi ridho teh dibayar tapi kudu ngukur memang abdi mah teu pokona mah geus teu berpikir bayaran teu man meureun kudu umum Arison dibayar, Petron dibayar, Baligo dibayar, Padung dibayar, MC dibayar, Hadroh dibayar, tukang untuk tukang elektrum dibayar tuluy urang henteu urang teh negara Indonesia boga Pancasila sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia maka son dibayar abdi ge kudu ieu mah arison dibayar urang henteu tah berarti Pak Haji teh teu adil lain urang Indonesia kitu mah bener karena Allah segala-galanya ulah karena duit lamun karena Allah akhirat menang atau duit bakal menang dan pancet Allah jelema anu neangan akhirat maka dunia bakal nuturkeun matak Bandungan meme ceramah ulah kabubar kuring mah neangan akhirat ngan amplop datang moal ditolak nuhun satu acana tuh karena akhirat tapi dunia datang daripada urang teh karena dunia akhirat teh datang dunia teh datang pan riweuh mata niatan segala rupa lain karena dunia tapi karena artinya lamun orang karena dunia hampura bakal ngabeda-beda manusia pada anu beunghar gering 2 poe pada ngalongo sangsara setengah paeh diarantep nah ngaragangan karena dunia beda gedong sigrong mobil mewah sawalega duit naker lebih ke budak bontongor ke Raden coba budak jelema sangsara boga budak aya disebut Raden kaditu tong ulin di dia bisa leulengiteun kitu mudingna teh bangsat teh sia teh tong sok kahargaan manusia karena hartana da hareupeun Allah mah hampura harta teh geuning hareupeun Allah mah percuma gedong sigrong maot ukur 1 meter ke 2 meter mobil mewah maot ukur pasaran sawah hektaran tong sombong maot ampura kadang-kadang nubung harta wakaf tanah di kuburan di tanah batu mata jadikan kabeungaran alat keur nyokot akhirat bisa aya rakyat anu sangsara ka dieu kitu maneh
urang teh loba sawah eueuh nu ngagarap pek we garap 50 tumak ngagarap menang beas 5 karung heuh kok keur maneh 3 karung pake dahar kadiekeun 2 karung sedengkeun sawah teh lega Pak otomatis 2 karung tina saurang lamun lega sawah bisa jadi 30 karung da teu kadahar teuneun di imah ku hileud teuneun di imah jadi kukupu mata hukum dunya mah urang boga dunya kudu peduli ka batur teu boga dunya ta eta urusan akhirat. Ieu aya jelema nu nerangkeun urang teh kudu ka akhirat tuluy jadi teu meunang dudunya atuh ulah aya zakat ulah dudunya pan zakat teh kudunya bener Pak Haji ngayakeun ieu kunaon kudunya ujung ulah dudunya kok mana karep hiruk teh teu meunang cenah urang teh dudunya teh kudu akhirat sing teu kebongok maneh aya dahar sangu keneh aya sangu teh dipelak rek ngahaka naon atuh kayak dudunya itu dagang itu payu sing sabar we dan derajat beunghar jeung miskin teh hareupeun Allah mah nu miskin derajat nu luhur teu kaharti hareupeun Allah mah derajat nu luhur lain nu beunghar nu miskin boga duit 20.000 masjid runtuh nu miskin nyumbang 10.000 boga duit 20.000 disumbangkeun 10.000 satengahna harta dikorbankeun ayeuna Pak Haji beunghar boga duit triliunan sanggup teu setengahna dibikeun ka batu atau suudon ibu lamun nu miskin boga duit 20.000 masjid ngabangun nyumbangan 10.000 hareupeun DKM pan teu direret acak nyumbangan 10 sing sadar itu bogana 10 ayeuna nu beunghar boga saem sanggup teu mere ka masjid 500 juta mere ka nu beunghar teh 1 juta ku DKM teh diugung-ugung sae salira mah nyumbang ge ageung lain bab ageung bawa ka akhirat 1 juta leutik sabab kaluar tina saem gede kene nu 10 sabab kaluar tina angka 20 matak angar di akhirat anu unggul derajatna tah si miskin belang si miskin mah dina teu merena ge paduli teuing nah ditanya engke gua di akhirat di mana harta dipake naon si miskin mah teungeung ka malaikat teu gableng coba nu beunghar ditanya di mana harta dipake naon deuk naon jawaban mata kudunya ka yatimnya ka miskin ta eta jawaban di dunya engke ditanya di mana harta dipake naon nagog yatim abdi Gusti saksina hartana dipake maraban jisim abdi lalu si miskin abdi Gusti saksina hartana dipake nyieun imah abdi da rumasa abdi teu boga imah dahar ge koleh-koleh cok cicing oge di hanapeun jembatan ku sabab ayana jalma eta abdi jadi boga imah dipangnyieunkeun imah tuh matak nu beunghar bageun mah hehewatanna di ditu nu nyingareupanana itu amal urang ngan lamun nu beunghar pedir ditanya ku malaikat di mana harta dipake naon bari seuri dianggap fakir miskin aya ditanya ku Allah bener sieun nulungan maneh moal teu panggede na ngomong deui waduh Gusti mata nyieun ka Bang Emok si eta nu sadumrahna jadi beunghar teh geuning ujian sangsara ge ujian sangsara kudu sabar beunghar kudu syukur jelema beunghar kudu daek merhatikeun jelema laparna batu sedangkan nu sangsara sabar narimakeun tong nganalkeun barang penta nganu miskinna nganu beunghar kudu bager nu miskin tong barang penta nu beunghar kudu bager da ayeuna mah atuh nu beunghar pedit nya wajib we nu miskin barang penta khud min amwalihim shadaqatan tutahhirhum biha geura cokot ku anjeun sebagian harta anjeun di mana tuh tinu jalma nu bararoga naon sababna aya hak jalma miskin pikeun dicokot ah terus ya segane balik jadi balageur ke jelema alayan amin eudeuh moal sabab ibu teh boga salaki cantang tuh salaki ibu ngarti balik ke dia menang naon we jeung nana gerhana kieu Pak urang teh lamun menang BLT geninnya urang kamari menang BLT tah ceuk ustad nama balikeun deui ka desa jeung dibeukeun ka peuli eta ceuk salaki ibu tong didengeng ustad da gelo kitu jadi anger musuh tadi imah sorangan bener lamun ku kuring dan diteguh kunaon Bu Haji jeung Pak Haji dititipan ku Allah harta aya nilai teu badami kuring jeung Pak Haji teu badami jeung Bu Haji teu nganggo kuring diteguh kunaon Allah nitipkeun harta ka Pak Haji jeung Bu Haji sabab aya nilai hate
da Allah geus percayaeun lamun ieu dititipan harta yatim bakal katulung miskin bakal kabantu mata ngayakeun ge santunan pangkat ciri beunghar tapi jelema nu perdit diberi harta kadeuleu sombongna ditanya di tiap kunyem nya maka ngaran hirup maju jeung henteuna gumantung eusi hate lamun hayang maju heupe ngan eusi hate omehan da jelema nu rudat moal maju-maju atuh komo sik-sik meuli sulit ati goreng khusus boro-boro maju salaki ge hayang nalapung mata bebaskeun mah eusi sahadat geunah aku hirup urang jeung sahadat boro-boro Nabi bagur urang pedih Nabi tarapasea urang burger Nabi nyahan urang mah boro-boro nyahan geuleuhan ari ngaku umat Nabi banyak aya umat Nabi kitu patut jadi sing di aku atuh mun cek bibir urang teh umat Muhammad umat Kangjeng Nabi gugu prilakuna takatara disebut umat Muhammad ieu mah ngaku dina bibir umat Nabi Muhammad cinta ka Nabi cinta boga harta pedit bibir cinta ka Nabi ari hate jadi si perun bener ya besar gitu mata ke kedua hate kudu bebas teh sangkan bisa ngahargaan batu di alam dunia mah beda pan ibu ge boga salaki ku beda-beda silih hargaan pan borosot si pejuk opat eta teh ku silih hargaan salaki aya kahayang ibu ngahargaan kana kahayang jadi we beuteung melenung silih hargaan coba lamun ibu teu ngahargaan kana kahayang mah cicing we nah ada 15 tahun minum bijil teh anak kucing sing bisa silih hargaan walaupun sanajan urang teh beda para ustad, para kiai, para ajengan sing bisa silih hargaan jeung batur ilmu teh ceuk Allah sakeclak tuh lautan ilmuna Allah ieu curug ancrongkeun angkat sakeclak nu aya dina curug eta teh qolilan saeutik pisan ilmu kami dibagikeun ka sararea matakna nagerahana teh lain pinter ngan sabatas kabagian sasetri bener kuring capetang ceramah tuh ilmuna teh ngiboran itu tah sok aya nama urang ngiboran akang ceramah geus mau teu naco duanana bener tadi pan aya pangarsa ustad ngaos Quran dititipan ilmu atuh ieu bagian MC dan urang balikeun MC kita ngaos Quran atuh nu ngaos Quran jadi MC jadi urang teh Pak kudu bisa ngahargaan batur teh qolilan saeutik pisan ilmu pemerintahan Prabowo nu boga ilmu kaustadan para kiai nu boga ya lo bener ilmu politik begitu we ngawadul loba janji loba bukti loba bawas ngarosot tanpa buktos aya rakyat malayar pajak ari jalan raja hanya udah heueuh atuh eta mah ilmuna ilmu politik lamun ilmu ustad ngadek sacekna nila saplasna mata kieu we ngomongna da ngadeuh pan marasa ladar jelema ai nabi wir cinta ka Nabi Muhammad ai teu pedit teu pedit masih Qarun ai bibir cinta Nabi Muhammad cinta ai teu sombong ku sombong Firaun deuleun cinta Nabi cinta ari tatangga jadi teu akur lantaran bibir urang diadukeun nu ngadu mama Abu Lahab ceuk maka paingan batur jadi pasti ada diadukan ke orang tahu orang jadi Abu Lahab tukang adu domba nah tuh hai sini hargaan mah ieu jeung tukang keyboard gerak orang nyanyi dengan judul lagu Karma aya teh Karma bulan begitu gini boro ieu teh lagu piduyeun hampura boro lagu piduyeun jeung Abu Haji jeung Pak Haji alus kiborna hade sorana bakal merek asli da adi asli jeung urang teu beda awakna teu beda apa ngabutuhna coba adi asli oh 1 juta ka urang mah euy kamana anu rek merek mana manehna nu fungsi kukuring nyeri hampura
tinggalin turun hati nanti kayak merek entah tuh pangku silih hargaan mah kibor kadinya nada kadinya raos ku sabab raos menang itu coba kibor kakaler nu nyanyi ka kidul bubar jamaah anak sudah ditabuh-tabuh mayar tamu nyanyi karar itu kibor kemana karar tuh dah amatir ayo gitu mah sorak genah kibor alus menang tah iya teh menang teh ujian ke urang menang ieu teh ujian nu gawe teh teh aya duaan kuring di luar kibor bawa ke urang isuk jadi goreng ke kibor bener si eta buat dibubuk kabeh oh kamu kalau ke urang kabeh hati dunya teh ujian Pak bener saraka we kuring ketua nih barang bere kabatur mungkin di luhur panggung bakal terjadi tukang kibor isuk bakal ngesebrek mun dieu ada itu sudi aing menaon munah manehna urang teh padahal manehna mah geus dibayar ku Pak Haji atau iya nu hadir ieu teh dunya ibu bakal aya nu ngomong nah cenah kitu nyanyi nyawer nya dibayar tuh eta teh jelema nu goreng hate mere henteu ngomongkeun geus doraka sakitu kota kitu teu mere mah jempe we dunya teh geuning ujian pada goreng teu butuh-butuh teh teu butuh wajib kalau badai ngeut amplop teh lah rek ditempul lah aman lah caang kalau dunia ke poek kalau mau dagang sok nggak riung dunia ke dibagi kurang ayo santunan udah atas ya kalau kuah iya atuh tadi iya jadi yang pertama jika program pemerintah ayeuna aya anggaran dibikin ke desa tapi aturan ku cek itu aya duit dibikin ke urang ada aturan ku cek Pak Haji atuh cilaka ku yatim baik nyanyi deui ngajamin bakal menang bener ya tembok marawa duit korea kan urang ge kudu nyokot sinya ulah ukur resep nyanyi ulah ukur resep ngiboran dina kibor aya nada na kacapi aya nada lamun dina kibor nadana da mi nam da do re mi fa sol la si do lamun dina kacapi aya nada da mi na tila heuh beda eta teh nada teh dihijikeun jadi raos mata dina Islam hayang jadi raos ngahiji gerasau lain pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancurang nyeun masjid tiap RT mesian eueuh daya tadi taraweh ge lamun can pahereng teh can asa taraweh nu hiji hayang 11 nu hiji hayang 2 3 wah ieu 11 di imam 2 3 di imam atuh masjid teh kana kosong ari ngomong masjid disebut baitullah lamun ibu ngarumah tangga jeung salaki cicing keneh di metoha sanggup teu pas ya hareupeun metoha hareupeun mitoha wae teu sanggup nah imah mitoha ieu masjid disebut baitullah tapi pake gelut wae asal lieur aing mah arti ai ka ibadah ai ka tanah suci nyebutna tanah suci ka Mekah teh nyebut tanah suci ari balik lain suci kalakah kotor hari ini ka tanah suci ari balik jadi tanah ledok mun ini ka baitullah teh cenah masjid tong pasea tong pahereng era pasea di imah Allah di imah mitoha wae era nya tadi ngadongeng jeung supir tina kabel wae pasea sudah sabaraha tahun umurna 67 lain 3 tahun jeung 6 tahun dan masyakeun kabel nya 6 tahun aduh kau mau ustad jeung ustad para sehat marebutkeun naon tah biasa marebutkeun naon disebutkeun marebutkeun aturan urang nu boga aturan pigawe ku urang tong nuduh kanu jauh pigawe ku urang aturan urang ya kumaha urang aturan maneh ya kumaha maneh sok saricing dina aturan masing-masing nu 11 ya 11 dua tilu ya dua tilu nu usoli ya usoli nu henteu ya henteu nu kunut ya kunut nu teu kunut ya teu kunut pigawe lain kudu burger
ngeunah meureun hirup kitu sabab kuring nyanyi keyboard bener tuh pas cocok ku hiji jadi we karasa ya bener marebutkeun naon sok urang kudu pasea teh marebutkeun naon komo dina politik pasea teu hararidang jago kuring eta teh beul aya jujur sia wabuge karek ayeuna nyebut jujur ka batur ternyata geus jadi meureun ngabohong bener ngawadul lebok jadi teu bisa ngaluskeun batur teu bisa ngagoreng batur alus jeung goreng ayana na awak patak dina politik ulah ibarat ngadorong mobil mogok mobil nu mogokna ibu nu ngadorongna ngek tanaga beak kesang buat leet geus maju mobil kumaha ceuk itu dadah urang mah ulah goreng ku politik berpolitik silakan tapi ulah pernah pasea tatangga jeung tatangga baraya jeung baraya bisi politik ngadu domba ke hartos tapi ya itu dah sudah naik ku ceramah ki saladar gitu sahadat wae teh aku sahadat naik karena sholat geus jelema akur jeung sholat pan sholat teh takbiratul ihram Allahu akbar. Nah, kamu kijing takbiratul ihram kata mah ilmu polisi, angkat tangan. Jadi jelema nu ngangkat tangan artina nyerah. Tah jelema paingan takbiratul ihram ngangkat leungeun, sumerah hirupna ka Gusti. Begitu deuk manggawe Gusti da anjeun anu ngatur tuh ku takbir teh geus aya hirup geuning hate. Baletu pan bacaan wajah tu wajhiya lilati fatoro samawati alus eta bacaan alus bawa kana alam hirup alus bacaan salat kudu alus ucapan sanggeus salat ulah ari bacaan salat di alus-alus aya jeung tatangga pasea jeung dulur teu akur-akur berarti si eta mah karek alus bacaan can alus dina ucapan saha eta ieu aya makna hirup salat teh kade bener ruku sok ibu lamun kasalaki kan ieu ning rengku pan ruku teh rengku ini ka Jepang budak leutik ngahargaan ka guruna di Jepang mah murid ngahargaan ka kumaha mun guru ngaliwat cuk urang Jepang kali kata garo bae heuy jadi jelema nu sok ruku mah ajenan batur hargaan batur boro-boro anu bener nu salah tong milu nyaci nu salah tong ngahina nu goreng patut sekalipun tong milu nyaritakeun ka goreng patutan batur nah janji Allah jelema anu nutupan aib batur maka Allah nutupan aib dirina jelema anu nutupan kesalahan batur maka Allah nutupan kesalahan diri ya mah da umat Islam teh bisa dicokelane karena kegoreng patutan batur aral aing mah atel bibir terenyem untuk ngomong batur teh yang jelema kitu digugul deui kusia atuh ceramahna kami tah urang jeung capek jeung dahar encan jeung karek balik euy cek batur nah jelema kitu kumaneh atuh ieu tong sok ngahalangan takdir batur dan nanagerhana ge capetan nyarita sarupa kieu jujur takdirna dah hirup mah teu lempang dina hayang teu cicing dina embung kumaha pangeran we abdi mah deuk dijadikeun penceramah pe deuk jadi tukang dagang kerupuk pe bae nu penting mah hirup we jadi lamun jelema loba ngementar ka batur kunaon eta make jeung ngewa make jeung geuleuh make jeung cua make jeung rujit aya panas dina hate da hirupna nu hayang teh dirina maju teh nah abet jelema kitu mah lamun da ka Pak Haji aya nu sirik eta teh Pak Haji hampura lain sirik ku beungharna lain sirik ku Pak Hajina ngan aya ngeuli eusi hate nah hak nu beunghar jiga Pak Haji teh lain dewe kitu eta jelema sirik mah tinggal nunggu ane paeh sagedeung deui mata alam teh meresinya tah eta sawah mana teh oh gini ieu mah kebon sawah kan di sawah teh sok bapak macul ai macul dek melak pare tapi naha belut sok aya ada urang mah lain dek nangan belut macul teh dek melak pare ngan kadar eta eueur macul aya belut tong ditolak bawa goreng jadi tujuan teh akhirat ngan lamun dunya nyamperkeun tong ditolak leg-leg ieu teh tujuan teh akhirat ngan lamun payu dina ceramah tong ditolak tampa sarti lu ayeuna ibu pengajian ka dieu pan tujuan teh neangan ilmu anapan engke Pak Haji barang bere dahareun leg-leg kan tujuan lain deuk neangan dahareun hartos syukur salat
Ayeuna dina salat aya assalamualaikum katuhu, assalamualaikum teh kenca. Naon katuhu? Simbol kealusan. Naon kenca? Simbol kagorengan. Mata jelema salat mah kanu alus ngadoa alus, kanu goreng ge ngadoakeun alus. Batur hianat ka urang, ngahina urang, izin ka urang, jual ka urang, bejakeun Gusti abdi teh nyeri, hate mah dihina ku sasama jelema teh ngan ya Allah paparin panghampura ka anjeunna, paparin ka anjeunna rezeki anu melimpah, panjangkeun yuswana, mangan pangrirenkeun we kamaksiatanana, tong ku urang dieureunkeun da moal bisa tah doa ka Allah, da Allah anu maha sagala-galana, ka hati ieu teh. Lain yang batur goreng teh ngadoa tarang aku goreng geus gareo jelema. Jika nanti ceramah dia nggak aja, ngan jika na dia ngulang dari aduh itu, kasih geng cina aing ku ustad datang aduh wali, kurang betul yang diulang ku jalan kasih gengan, mau kamu pedit betul harayang, bang kadang-kadang mau benghar pedit mah kasih geng omongan orang, jalan mau pedit, benghar. Ayo cinta ka Nabi, ayo itu pedit pan jadi si korun tuh. Amak nu benghar sok amak masuk balik ka ditu jo. Lain kudu kitu, kudu sadar hirup mah. Geus kolot karena dia amak tuh, ini genggeregeun ku budak ora cing teh Pak na umur teh sabaraha tahun 70 jeung 80 masih kena ngagugu amak. Ari amak budak mora, ari tanaga peda alah letoy kalau kudu beuki sadar geus kolot. Tah ieu tah ibu-ibu matak meme ceramah punten ibu ulah gumelis. Nah, geus kolot atuh mah nya gumelis keneh. Mun aya budak ABG umur 20 nepi ka 25 datang kuring nyambut sarangeo aanana antara budak ABG mah. Mun ini sarangeo ustad degungkeun huluna. Teu sadar diri. Budak bangor bon bangor keun bae usumna jeung zamana ngan lamun ini jeung aki-aki bangor bon bangor teu eling-eling hirup. Hartos Bu. Tong sok ngabisani anu katempo tak kuring can di kopea tong jadi dongeng. Da angke ge tingali geus daekeun mah 1 meter ku aing dipake. Teu kudu rieuh. Dari teh tingali engke mah gamis ngangsar udeng badak asbe cekelan kan ieu nu bakal boga panyakit leuheung nyeri saya jadi kitu dipikir-pikir hayang dikeuleuh ku manusia mah aya balegna moal pro kontra jeung Pak Haji santunan anak yatim ceuk nu pro hayang euy lamun beunghar nurutan ceuk nu pro kumaha ceuk nu kontra asa kakunci kituan batak teu sirupan semua tong hayang ditilai ku manusia sholat zakat zakat teh setahun sekali nya Bu zakat fitrah ke umat Islam zakat fitrah teh ulah setahun sekali eta mah simbol yen manusia kudu bager deuk bager mah kudu unggal poe zakat teh ngabungakeun batur tah unggal poe kudu bisa ngabungakeun batur santunan anak yatim sabaraha tahun satahun sekali kuring nanya nah memangna budak yatim hirupna setahun sekali lamun santunan setahun sekali wayahna bapak gedahar setahun sekali beteng batur beteng urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang tah mun bisa mah ka anak yatim teh ulah sakadar setahun sekali jamin kahirupanana beres saragamna sakolakeun jeung biayaanana angkat urang sebagai bapana naik derajat yatim lamun urang sebagai bapak angkat lain keprok edep moal video yang sama jalaya tong sama jalaya sadesar Pak Haji boga budak kan ukur tilu Pak Haji oh nah tadi mah tilu tadi aku hiji atuh budak Pak Haji opat budak Pak Haji tak opat geus sok ukur tuang sapiring bener boga mobil lagi sekolah mah hoream make kana mobil sieun asup angin budak opat Pak Haji teh ku Haji jeung Pak Haji kan opat bari geus kayaan kolot beuk neangan yatim sakolakeun ku Pak Haji biayaan ku Pak Haji saragaman ku Pak Haji aku hareupeun umum punten anak-anak teu meunang dibuli ieu teh budak Pak Haji punten ibu-ibu teu meunang dihina ieu teh budak Pak Haji nyage eueuh inung eueuh bapak di samat ayeuna ka Pak Haji jeung Bu Haji adalah anak bapak angkatna nu yatim moal dibuli moal dihina bapak angkatna saudagar kaya ayeuna bapak polisi edeuk cenah urang oge bapak kapolsek edeuk
dua rasanya kalau budak yatim dua nagog ke kepala sekolah sieun pan kepala sekolah ku polisi nagog bejakeun abdi gaduh murang kali di dieu putra yatim ngan tong dianggap yatim dari teh bapak polisi teh polsek teh di dieu ngan sabenerna mah ieu teh bapak angkatna anak yatim moal dibuli moal dihina moal diledek moal dicaci moal dimaki nah bapak angkat teh seorang polisi tinggal kades tong ngarasa aman des cek kades nyabe asugan cenah urang moal dek digoreng kades cek kades teh urang teh kades dan yang sargene tina gaji teh bebeja ka pemajikan mah gaji aya teh 5,5 juta matak naon lamun 500.000 na urang teuleun keur saha bapak ngadenge ceramah gerhana bener urang pake biayaan ku duit 500.000 ka budak yatim bikeun ka yatim moal dibuli moal dihina bapak angkatna seorang kades ustad kitu ngerasa aman tinggal ustad ulah kurang ngerakeun kejadian tepan di Kabupaten Bandung aya Ustad Deni nu teu dahar. Apal ibu? Kemarin dipanggil ku Pak Deddy Mulyadi. Heh, teteh ngerakeun lemur sorangan. Boga murid 85 nepi ka hirup ka susah-susah. Berarti wargana teh kadang-kadang mah acuh. Ulah sok kitu, urang mah kudu peduli kana laparna batur. Bener Bu? Hampura diomongkeun ka dari media sosial ge kanyataan atuh katempo. Arungeup di dieu mah ai pedit mah anger we cek urang ge lamun agama diparake mah moal aya nu sangsara agama diparake moal aya yatim nu malu sapir di jalan agama nu diparake moal mungkin aya anak pang agama nu dipake moal mungkin aya maling agama dipake moal muli aya bangsat agama dipake moal aya pelacur kunaon jadi pelacur lantaran eueuh nu ngajamin kahirupanana anak sadua-dua salaki eueuh indung bapak leungit tatangga teu meratikeun jamaah pengajian ukur kikituan haben ai merhatikeun tara ka itu nyuduk kana nyuduk hayang ka pabrik kudu nyobok pan bingung hirup akhirna da kue teu boga bolu teu boga nu dijual ya bolu eta apaleun tukang son osok jadi orang tuh bisa ngahujat Pak, tuh bisa nyalahkan si eta Pak, tuh bisa nyebutkan neraka Pak. Nah kadang-kadang neraka itu tapi orangnya tuh bisa melaan kasih itu bener ya palingan atau ayana puasa ayana acarana disambut dina olahraga nyambut bulan Ramadan aban puasa teh nahan lapar jeung dahaga bener ibu dahaga genah teu lapar genah teu tuh aya tatangga nu lapar jeung dahaga ibu mah lapar buka aya keur buka sahur aya keur sahur sedengkeun jelema sangsara mah sahur eueuh keur sahur buka eueuh keur buka lapar saneng-eneng matak jelema anu puasa tapi padit sabenerna si eta can puasa cenah ceramah teh ya jelema nu puasa nahan lapar jeung dahaga tapi teu peduli kanu lapar jeung kanu dahaga karek lapar nahan lapar karek dahaga nahan dahaga cing kudu aya peduli kanu lapar jeung dahaga matak jelema nu puasa mah kudu bereha kadua makna puasa teh pan ibu cau geus aya jam 3 mong adan asar wani ngadahar cau padahal halal tapi nah teu didahar haram halal jadi haram engke nu ngahalalkeun adan maghrib artina jelema puasa mah api kadaharan moal wani barang penta bisi batur henteu ridho ieu kuring ka Pak Haji ditanya hoyong tuangeun naon cek ustad moal odak cai gungkul da ke da urang teu barang penta barang penta sabab lamun kuring menta batal jalma anu menta kumaha lamun merena teu ridho mata kuring moal barang penta man atuh Ustad Deni Cibara ya teh puasa menta henteu nepi ka nahan lapar menta henteu nepi ka nandangan ka susah menta henteu teu menta teh eta teh puasa teu wani menta bisi batur henteu ridho ieu ge sarua moal wani barang penta bisi nu mere teu ridho lamun teu ridho diteureuy ku kuing kana beuteung nyeri beuteung bikeun ka anak jadi ngaco bikeun ka pemajikan jadi teu balik jadi cekolot bae mah ulah daging ka asupan cucu
bener. Daging kasupan cucu dikeluarkan hese ngadon mabes ka jero nyeri tuluy. Kakurang ge moal barang penta, tenang Pak Haji ngundang ustad ieu moal wani barang penta. Ngan lamun dibere deuk dicokot. Bae eta mah ridona Pak Haji gitu. Oh, wow. Puasa ya. Jadi puasa teh lain ukur nahan lapar jeung dahaga, tapi kudu peduli kanu lapar kanu dahaga. Kadua makna puasa teh ulah wani barang penta bisi batur henteu ridho. Hartos ngan ulah pedah ustad tara barang penta atuh pika teh hideung mere. Kerennya dipikir-pikir. Puasa. Ayo meni Arab. Nah, sabab jaminan jelman puasa mah la'allakum tattaqun. Sangkan manusia jadi jelema nu tarara wah naon takwa. Hati-hati barang dahar, hati-hati dina ngomong, hati-hati na ngadengi, hati-hati dina lengkah. Tak eta nu ngaran takwa teh hati-hati barang dahar, bisi kadaharan batur teu ridho, matak nyeri beuteung, matak hati-hati ta ibu ge kudu takwa. Ulah wani barang penta ka salaki lamun salaki teu ridho. Ngan teu mungkin salah kita mikir ka ibu ngaranna ge boga pamajikan. Ngan ulah lebih ka dikodok lebih kana saku. Nah, aman sakieu duit 50, kadieukeun deui. Mane masuk musuh wae. Ulah. Bisi salaki teu ridho. Amun salaki pedit. Apa? Cicing aya nu curhat urang Jawa, "Go. Kumaha lamun salakina pedit, tapi tos nikah. Nah, daekan jeung nu pedit." Lain salah salaki uyuhan ibu daek ayeuna dengan kaulah mah teh sudi terus apa salaki pedit keur dikawin apa peditna tuluy digogorek asal peoboknya dipoyoknya dilegok kadar eta salaki pedit kelek-kelek ge menang ibu. Nah, iya pengajian bakal diomongan teh balik ke dia salakina datang naon tadi ngomong goreng aing jadi kalah karo kipasnya. Malu. Oh baheula mah bager. Ayeuna pedit. Ibu teh pamajikan anak ngomong panaha pedit gitu. Tuh aya dua atas salah kini taruh duit. Terus cari di tina curhat ieu. Aya duaan euy salah kini taruh duit euy. Ini kata dia jadi buku masuk lamun apa berarti ibu teh bae keur bogogan teh apa pedit aya di rumah tangga apa peditna. Langsung aja judul lah. Ada judul juga sih ada sebarang enak. Judul nama musuh, tapi ke sini mah beger di tempat panguseupan. Judul nama nabe, ayo ke sini mah benerin artis. Ustaz Diari judul nama ceramah, ayo ke sini mah walau alam buan yangan jodoh. Kata untung yang diharus kolot rungkul. Jadi orang tetap kita. Coba lamun dia habor udah mora garelis. Kadang-kadang ceramah moal balik. Ieu we mah dengan kok tadi dia kolot rungkul mata kaditu we nempoteun kan. Wah. Neangan jodoh di dieu. Reang. Da kudu neangan jodoh teh kudu pugu. Hadirkan awewena di dia ieu mah kita neangan nah kolot hungkul koream teuing kudu kawin jeung kolot kapal basara teh hapeun mah setan jeung ngabahas mah moal teh hapeun ya aduh regung jadi cangcer beri sila beri bisnis beak sawah urang doy. Wah ibadah kita menawarkan abdi tawarkan ke salah ibu ada urang mah geus moal ibadah kudu kawin jeung kolot teh sudi ari ibadah lo ari awak kasiksa masa salah ibu tawarkan si eta oh Pak Haji sok bisa rek ibadah Pak Haji ku Pak Haji Ani insyaallah ai batur dibungahkeun tapi istri Pak Haji disangsarakeun ibadah ka batur ai diri jadi doraka salieur. Bener ya? Orang begini ya. Ada perjanjian geus sajang. Kunjut deui ka balayana ya gimana tadi dianjurkeun karunya.
Nah teu seubeuh sajam. Sajam teh panjang 60 menit, kira ku teu seubeuh. Hei. Si eueuh ka bentetan. Geuning di masjid mah dibere sajam nunutan geuning. Nah dia nyebutkeun sajam teu seubeuh. Naha? Resep. Ibu teh resep ka urang. Oh, pek bae resep ka urang kan urang mustahil ku resep ka ibu. Wah, resep ke Oreo. Wah, pek lagi resep ka urang mah pek. Kan urang mah mung. Resep da bujang. Mung. Komo di perkara resep kolot udah ada betul. Mana tukang dagang sok ada dia? Tukang dagang tadi. Jadi ngajeng-jeng. Sok kayak sebarang orang. Kan udah ya amplop ke yatim aman. Jadi tukang dagang. Terus udah mana patang? Ngan 5. Sok. Mau dagang sok dia. Tenang. Orang nu capek nak, dagang nu ngeunahna. Kalau orang berek tukang jibor ya, berek. Kerokok ya. MC. Saya orang amankan dari yatim. Dia mana misah tadi teh. Kamu dibela dia baik. Siapa lu sini sebenarnya? Kontong atau tong dia. Mesti omongan. Orang Pak, 1 2 3 4 5 6. Ngaji lomba itu. 1 2 3 4 5 6 7 8 sampai 10. Oke, deal 10. Mana? Oh, sok. Tos pajeng ka acan apa? Ini yang mau payu ayeungan jual 2 siki gitu. Oh, sabar. 2 wae teu payu. Ongkos sadus. Tangan harariin nomor itu. Baik. 1 2. Wah, kopi teu pajeng. Atuh udah salah lamun dina wayang payu. Ayo dina pengajian ngomong payu dagang kopi. Jadi abah teh lamun dagang es kudu keur halodo. Ieu mah dagang es keur usum hujan. Keur mah batur tiris kita ngalebeun es. Asli. Alhamdulillah. Berbagi ini. Nunango. Mereka nugas buka salakinya sentuh omongin. Kalau mereka tukang dagang, di alusan, mereka nugas buka salakinya mah. Darah kita itu pas saya di mah. Kontrol kain kesudi. Biasanya kalau mau kontrol ke kubujang, kita ku aki-aki nih, itu lekol aja. Jalan. Berhitung. 2 3 4 5 6 7 ayat 8 ya sementara orang bagi nomor yang 100 ewang kurang benar ya Pak. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 jam saha 12 sing atuh gaib potong dihitung karena ngitung gaib wae kada hari anggaran 2M gaibnya jadi saen jadi dihitung 3M karena gaib teh bara rezeki gitu mah boro-boro di luhur ya ge 12 oke itu berarti Pak 8 10 tilu deh berarti bahasa lagi baik ke orang lah kudu keprokan kudu 7 tenang, dalam kamu nangis di pagi, gantian pagi ah. Gantian. Guys, pas 700 kayak ya sesa samer. Mereka orang yang ngitung duit detik mah capek. Duit gede, tang hitung tereh. 3 juta ke duit kirim mah dihitung ke 2 menit. Duit ribuan mah capek waktu. Dagang naon akang? Oh, can payu. Ya tuh. Ulah aya di tukang dagang geus eueuh deui duit ayo. Mundur.
Ya, sami-sami, Pak. Ya, sami-sami, Bro. Dagang naon kita? Oh iya, kurang kali. Oh, sok. Wah, kurang dari itu ada gitu pegang itu. Ah, tapi merah putih. Abang dia mah apet. Ya pada ceramah ya, wae. Ya, sami-sami. Oh. Anda ya. Ayo mah dagang naon, dagang bewer. Ayo tukang son karep deui. Ah, iya. Ya, tukang son. Ya, tukang son keur budut deh. Kayak orang yakin teh geus beres ditaikeun gitu. Boro atoh itu apa bola. Nyanyi dong senyawer deui. Sing salalada nyanyi sakali menang duit dibagikeun, nyanyi 2 kali ari urang menang naon kena. Atuh ari kitu mah ibu esok naik, tuluy nyanyi insyaallah ieu mah bubar. Kumaha Bu? Ieu teh naon? Terus nyambut abdi terus terus kudu disawer abdi ka ibu tempo kelompok nawe geus nolak waduh cenah sia mah waduh intina mah nyambut bulan Ramadan teh dua maknana nahan lapar jeung dahaga artinya urang kudu peduli kanu lapar kanu dahaga. Nu kadua Ramadan teh nahan lapar sanajan halal tapi teu bisa didahar dah haram keneh. Artinya umat Islam nu puasa mah kudu apik tina kadaran ulah wani barang penta lamun memang eta bisi batur henteu ridho. Biru setengah Pak Haji duit teh nomokan. Lain menta ngabejakeun. Laporan LPG ini mah LPG. Ya, itu meureun digantian, meureun eta mah kahadian Pak Haji, atuh moal nya meureun jadi kahadian keur kuring. Ngan atuh ulah kitu. Tapi itu leres, amplop itu kamu yatim sadayana? Terus aya yatimna? Bener ya? Tapi ya beli hayang mere ka ustad nu setempat ieu ya. Bae Baji, wios. Ada nyokap amplop 3 ke ustad ya. Cing Pak Ustad lain tempat ieu mah. Aduh hubung lain ieu tadi teh bikin nya we dasar kudu kitu. Mana Pak Ustad lain tempat ieu? Pak Ustad, yuk. Kucing. Mengos MC tuh tanya tuh. Ai kana usulan teh hek deuleuh heula. Habang usulan MC pan sidik geus. Naon. Pak Ustad itu kita nyanyi. Oh ya apa ya orang rek Bali. Ampun katanya sing sehat kan ya. Ampun. Bu, abdi rek kabale enak di dieu sajam minimal dari jam 11 beres lohor. Di lohor teh init deui ka jadwal nu salajengna, tuluy init deui ka salajengna. Jadi ustad mah Bu sabenerna dahar teu nginum teh. Udud teu. Mata ulah hayang jadi urang bisi teu kamentalan, sare kurang dahar ge kurang. Pan ayeuna teh poe Minggu kudu nama ulin jeung bebene hate. Urang mah siap-siap diputuskeun we. Sabab ayeuna teh boga janji poe Minggu tidak ulin-ulinan. Deuk meakeun duit. Ternyata teu tulus, teu Pak Haji diganggu kudu ngeusieun ieu. Mata poeana Pak Haji terangkeun ka kabogo urang. Jadi nanti apel matak leuyeur 40 tahun can nikah teh teh lain salah urang, salah loba teuing anu ngulem akhirna poho begeer. Ayo dek begeer di dieu di Sarudi. Awat bungkul. Cicing, cek si ibu keur Pak Ustad mahina. Nah, memang ibu lain kolot kitu. Oh, aduh gadis. Aduh. Bangnya 17. Tah eta mahina manya kok kolot ibu gadis oh.
Ya mau disebut kolot asa ayeuna teu sadar umur geus dikeul kolot. Well, abdi pamit ka sadayana muga-muga umur urang nepi kana bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana hiji deui. Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil Sekuring atas namina ngaer gerhana sajeun kapihatur bobo sapanun sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar jamburana paralun anu kasuhun meninggal di pamrih hampura anu katanda ulah wa kamungkar aya kene acara santunan anak yatim ai sim kuring bade langsung we darusuh Pak Haji hampura moal tuang heula moal ngaleut heula moal kaburu makan cuma engke we beuteung malah melaan batur teu kasiksa aing beuteung. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.